harga nate mung 5.000. Kami silawagan teh alah, saeng mah mah bener-bener nyonceng haratu. Orang sadik geuning si mang tukang mie sakura cenah tah. Orang ditinggali teh alah, sisiwadana teh make styrofoam sidaknya bener-bener naskaya pisan ya mah. Oh, dikecotkeun teh si saos teh saged kami teh mangga. Nikmat 50 juta kali barudak, ya teh mah nikmat teuh. Bener-bener ya mana hanya lamun kedaharan mie dia naik styrofoam kieu bener-bener jadi tambangan si rasana teh. Abeuna teh aya si mang tukang makaroni basah cenah tah. Leuwih teh dicampurkeun yang ciminar kana teh mung 5.000-an. Si robot teh alah, si aing mah rasana siga rasa makaroni atuh ah. Aduh sadik geuning aya cenah tukang cimol bonjot cenah tah. Leuwih teh dibumbuan si ngadar kana teh mung 5.000-an. Orang digulagay dina baskomna teh alah, si aing mah di seungi tengah heli liweur kieu nya asa di Garut atuh as kami teh. Elo teh salah ya